Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi dinepakkan diri. Perkenalkan, nami Abdi Muhammad Nuzakwan Aditama di kelas 10-8. Abdi lahir dina 24 sasi Juni tahun 2008. Kuring cicing di perumahan Bekasi Regensi Hiji, Blok I7 nomor 23. Abdi bakal maca paragraf tema atikan. Atikan teh poko anu kacida pentingna. Kumargi atikan timbul generasi muda anu manfaat sareng mikir anu jernih. Atikan oge mangaruhan kana paripola jalmi sapertos anu diajarkeun di sekolah. Kumaha carana gaduh anu hade. Etika cara nyarita anu sopan sarta bisa ngahargaan jeung ngahargaan batur. Sakitu wae tiap di punten upami aya kecap anu lepat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.